Sia di dunia 60 tahun tulisan salat mah saeutik jasa ngan lebaran doang. Hah? Ieu lolobana sia dagang bae, dagang pan dagang mah urusanna eta mah rizki. Urusan rizki mah pan Gusti nu Allah nu ngatur. Cak Gusti Allah ge rizki mah aing nu ngatur. Wa ma min dabatin fil ardi illa Allahi rizquha. Teu setiap nu kumalangang di dunia boro-boro jelema cacing Allah nu ngarizkian, tuma Allah nu ngarizkian. Sia geus ikut campur urusan Allah, ai urusan sia salat sagala puasa henteu. Oh, da eta urang lamun inget ka dinya Masya Allah. Endek kumaha nu mantak direnung, ieu keur cai renungan, renungan para wali. Wali teh ngarenung, mun aing di BAP disaksian ku manusia triliunan engke nu nga-BAP na malaikat, perintah Gusti Allah, salah neraka. Beuh, ieu aing hirup. Coba eta hana sugih henteu keadaan. Lamun sugih ona man cara batur seubeuh di dunia pan aing mah nya cape mamanggul waluku. Nya cape nutur-nutur buntut kebo. Nya cape aing dahar ge ngan jeung lauk asin bae. Ai di akhirat ieu kos kieu eta renungkeun ku urang. Salamet moal aing sih. Ayat ieu neruskeun ayat nu kamari, di mana kamari dijelaskeun bahwa engke di yaumal kiamah para rasul-rasul dipanggil ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Ditanya para rasul teh deuk dipenta pertanggungjawaban tentang tabligur risalahna. Kena kasaksian ku umat, kena kadenge ku umat, kena kanyahoan ku umat. Maksudna endek mengecek mana umat nu iman ka rasulna di masing-masing zamana jeung mana umat anu teu iman bahkan ngalawan ka rasul-rasulna. Maka rasul dipanggil ku Gusti Allah di BAP, ditanya soal nyampaikan risalahna. Masya Allah. Ulah-ulah rasul dipanggil ku Gusti Allah anu ieu teh ancamanana neraka. Sangkilang bupati bae dipenta pertanggungjawabanana, gubernur dipenta pertanggungjawabanana, DPR dipenta pertanggungjawabanana. Nyana teh kesang badag kesang halus. Lamun nyana teu main jalan dapur bahaya. Untung jalan aya dua, hiji jalan hareup kadua jalan dapur. Lolobana pejabat make jalan dapur. Iyalah lantaran deuk dipenta pertanggungjawabanana presiden deuk mikeun jabatanana ka penerus bangsa. Ieu dipenta pertanggungjawabanana selama nyana menjabat satu periode atau dua periode. Apa yang telah dilaksanakan sesuai atau tidak pelaksanakan dengan aturan-aturan. Lantaran sing ada negara urang teh lain milik pejabat, kutitipkan bangsa dan negara ku cek Bung Karno. Bahasana ge kutitipkan. Bener sia nyekal titipanana aman. Teu bener sia di dunia bisa aman lantaran bisa jalan dapur, tapi tidak ada yang bisa aman di Mahkamah Agung Rabbul Jalil di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Bakal disaksian ku urang bagaimanakah Bung Karno dulu dan bagaimanakah Soeharto dulu dan bagaimanakah Gus Dur, bagaimanakah Megawati, termasuk orang yang kecil Habibie. Bakal dipenta pertanggungjawabanana kok bisa lucut eta tim-tim, termasuk SBY dua periode dipenta pertanggungjawaban ku Gusti Allah engke di Rabbul Jalil urang sebagai saksina. Muncul coba saksi nu pernah di presidenan ku SBY, coba ka dia. Wah, kabeh berdesak-desak. Pan berdesak-desakan, saya saksi, saya saksi, saya saksi. Kumaha sia ieu? Waktu Presiden SBY jadi presiden teh bensin kumaha? Wah. Dan lain sebagainya, dan lain sebagainya. Buruh ditanya, petani ditanya, pedagang ditanya, kabeh ditanya. Di dunia mah bisa lulus di MK, di dunia mah bisa lulus di KPK, di dunia mah bisa lulus di berbagai kendala-kendala lantaran bisa jalan dapur. Di hadapan Allah malaikat mah teu bisa disogok lantaran malaikat mah teu beuki dahar. Teu beuki dahar jeung make nyogok make naon atuh malaikat teh dibere awewe aing mah teu hayang cek malaikat. Teu hayang emang polisi asal dibere awewe we haja bae irungna beukah. Wah, ini makanan gua. Tuh, eta. Ieu Rasul teh dipanggil ku Gusti Allah. Ndek ditanya soal tabligur risalahna sesuai atawa henteu. Eueuh nu bisa ngomong sakitu ge Rasul teh tepat-tepat bae. Ngalaksanakeun tugasna nu pohara. Begitu dipanggil ku Gusti Allah, kumaha jawabna? Qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Eueuh nu bisa jawab kabeh nyanggakeun sadaya-daya ka Gusti. Da Gusti nu Maha Uning kana urusan-urusan anu gaib mangga nyanggakeun eueuh nu ngajawab. Panggil Kangjeng Nabi Isa. Isa maju. Maju Kangjeng Nabi Isa. Tanya ku Gusti Allah, selama maneh hirup di dunia dijieunkeun pangeran ku umat Kristiani, dijieunkeun Tuhan ku umat Katolik, dijieunkeun pangeran ku umat Kristen Protestan. Nah, ieu maneh teh nitah ka umat bahwa maneh teh pangeran. Nyangakeun sadaya-daya Gusti ka Gusti, Gusti nu Maha Uninga, abdi beusi kacaletot ngomong Gusti. Rempan abdi lantaran ieu teh seuneu di sekelilingna, salah seren neraka. Teu mamrih eta rasul, teu mamrih eta nabi, teu mamrih eta wali, teu mamrih eta kiai komo kiai sekupi. Wah, geus seren tah mah geus. Atuh komo lurahna ta mah geus. Oh, geus tah mah motokodimin ka nerakana ge tah mah. Hese, geus ieu mah mahkamah anu luar biasa ieu mah. Ah, ngegeter kabeh ge neraka berhadapan jeung kenyataan ieu. Mantak Kangjeng Nabi Isa ge nyarieta. La ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Gusti nyangakeun sadaya-daya mangga da aya catetanana Gusti. Tanya Rokib, tanya Atid. Mangga abdi mah geus teu bisa nyarita beusi kacaletot. Isa iz qala Allah waktu nyarita Gusti Allah ka Kangjeng Nabi Isa, maksudna didongengkeun bakal ieu teh padahal mah engke di akhirat, didongengkeun nu bakal terjadi di akhirat ka urang supaya umat-umat Katolik, Kristen, Protestan termasuk umat nu lain nyahoeun kajadian-kajadian nu bakal ditanyakeun jaga di yaumal kiamah. Masya Allah. Dibacana kuari dimensi pikiran urang ke alam akhirat, alam hisab, alam mahsyar. Ieu teh keur nyaritakeun di alam mahsyar, urang bakal nyaksian. Dicaritakeun kuari abeh nyahoeun ta teta. Bangsa Katolik, Katolik, Protestan, Protestan, Kristen di samping eta supaya umat-umat nu lain ge nyahoeun Kangjeng Nabi Isa bakal dipanggil ku Gusti Allah, bakal ditanya jeung dicaritakeun keistimewaan-keistimewaan Kangjeng Nabi Isa. Padahal Kangjeng Nabi Isa lain pangeran. Iyalah dicaritakeun kuari, dicaritakeun kuari kurang, padahal mah ieu nyaritakeun jaga nu bakal terjadi di yaumal qiyamah. Untung urang ngaji alhamdulillahirabbil. Jadi nyaho geus pikiran urang kuari ulah mikiran dasi, ulah mikiran sapatu herang, ulah mikiran jas, ulah mikiran samping, ulah mikiran jabatan, ulah mikiran pamajikan, ulah mikiran anak. Kuari teh urang ngahayal ieu teh di mahsyar. Tadi geus gadah uduk oh masalah geus. Di mahsyar ieu. Ya Allah. Direnung wah thariqah mah alam teh mulyana Baitullah, mulyana para malaikat termasuk malaikat Jibril. Kemudian direnung deui ku para waliullah mah Baitul Maqdis, direnung deui neraka, direnung deui surga, direnung deui mizan, direnung deui jembatan Shiratal Mustaqim, direnung deui ketika orang di BAP. Renungan-renungan etalah anu membuat dorongan ke batin seseorang nu ngerenung supaya bangkit semangat ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Mun henteu direnung urang kos urang kieu bae. Geus urang mah atuh kuari mah ngadengekeun renungan-renungan para wali-wali Allah. Anu geus jadi nya mah deketna jeung Gusti Allah teh renungan manehanana ku urang dibaca oh kitu. Januturkeun mah hese aya qonaahan, aya zuhudan, aya uzlahan. Kemudian ku urang teh tadi deuleu merenung ka zuhudna para wali, qonaahna para wali, tawakalna para wali. Beuh, hese jasa. Lantaran nya mah keur carita zuhudna bae nu aya bagikeun nu eueuh ulah diteangan saha jelemana satangerang coba. Ulah-ulah budak sakola geus sama sakola mah ngeueuh jurusan kiai bae nu aya jurusanna eueuh hiji-hiji aja. Nu aya bagikeun nu eueuh ulah diteangan. Itu cuma temu moal bukan naon. Geus kitu mah. Eta orang Cisoka teh ngomong moal bukan naon teh moal kitu mah. Ieu mah deuk lain nyaritakeun boga nanaon, deuk nyaritakeun ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Eta cenah dahar, mun masih keneh mikiran dahar, sia ulah make norekat-norekat. Cicing sia ditu ngejedog tuh ngojeg sia. Mun masih keneh nyaritakeun dahar nginum ngojeg di ditu ulah nyaritakeun torekat. Nyaritakeun torekat mah deuk pepegatan jeung dunia. Emang dititah ulah loba omong sia disoekeun sia ku aing. Can datang berarti elmuna. Encan datang dahar mah nu ngaturna Allah lain urang, nginum mah nu ngaturna Allah lain urang. Urang mah dititahna ge ibadah ka Gusti Allah. Cak Gusti Allah laksanakeun hak sia ibadah ka aing, urusan rezeki aing nu ngatur, ulah sok bilu-bilu urusan aing. Sia mah aing urusan aing ku sia dipilu-pilu, aing urusan sia teu dilaksanakeun, tolol sia. Urang lamun dikitu-kitu di akhirat, je maju. Geus rarasaan teh rarasa aing neraka. Geus boga nya ge rarasa asana asana. Sabaraha taun je hirup di dunia? 60. Pake naon? Lolobana hirup di dunia dagang. Hasil dagangna pake meuli sawah. Hasil sawahna pake kawin ka karaong. Cek malaikat wah ieu makanan gua ieu. Malik. Cek malaikat Zabania, Malik. Ieu hiji ieu. Mangsa urang ieu, jahanam bukakeun jahanam. Sia di dunia 60 tahun tulisan salat mah saeutik jasa ngan lebaran doang. Hah? Ieu lolobana sia dagang bae dagang pan dagang mah urusanna eta mah rizki. Urusan rizki mah pan Gusti nu Allah nu ngatur. Cak Gusti Allah ge rizki mah aing nu ngatur. Wa ma min dabatin fil ardi illa Allahi rizquha. Teu setiap nu kumalangang di dunia boro-boro jelema cacing Allah nu ngarizkian, tuma Allah nu ngarizkian. Sia geus ikut campur urusan Allah, ai urusan sia salat sagala puasa henteu. Cek zabania seret, seret. Seret geus ulah loba omong temen nu seret. Diseret cek pemajikan ke haji dadah. Cek haji sial sial dadah sia ge bakal di BAP sia. Aduh teh eta urang lamun diinget ka dinya masyaallah. Endek kumaha nu mantak direnung ieu keur carita renungan-renungan para wali. Wali teh ngerenung, mun aing di BAP disaksian ku manusia triliunan engke nu nga BAP na malaikat perintah Gusti Allah salah neraka. Beuh ieu aing hirup coba eta hana sugih henteu keadaan. Lamun sugih ona man cara batur seubeuh di dunia pan aing mah nya cape mamanggul waluku. Nya cape nutur-nutur buntut kebo. Nya cape aing dahar ge ngan jeung lauk asin bae. Ai di akhirat ieu kos kieu eta renungkeun ku urang salamet moal aing sih. Masya Allah lamun urang ngerenung ka dinya ketika urang ditanya eh sia sok ngaji kan ka Cilongok osok make motor naon Scoopy menang ti mana ngredit teu nyaho sia ngredit haram. Hah mun urang ngerenung ka dinya Gusti Allah meureun cilaka geus lah Scoopy jual ngredit nu gede deui. Ya Allah Ilah renungan-renungan jadi urang teh kita ngerenung alam dunia, renungkeun ku urang nu amal bakal kabawa ke alam akhirat, renungkeun ku urang eta teh tafakur teh ngaranna. Tafakur jeung muraqabah diaturlah ku ahli-ahlina yakni para wali-wali Allah. Jalan untuk usul ke Gusti Allah tilu, hiji tafakur, dua muraqabah, tilu zikir. Zikir mah mah jangan ngabenturan nafsu-nafsu urang. Zikir mah jangan benturan dong la ilaha illallah, perjalananana anu kudu dilaksanakan ku urang, zuhudna, qanaahna, tawakalna dan lain sebagainya. Ai sakadar zikir doang mah zikir. Watuh urang ge aing ngariung ka dulu cau ampun gede panjang zikirna. Mun cau nu laletik teh cau naon kana? 11. Zikirna 11 bae cau ge laletik ieu mah. Eta zikir urang. Tapi masalah emang datang kadinya tuh terus bae ngan ieu mah keur carita jelema nu murni, jelema anu berpangkat insan kamil, anu lurus ka Gusti Allah tanpa pernah melirik sebelah mata ke dunia, tanpa melirik karena jabatan, tanpa melirik karena tahta. Hiji be Allah. Ieu nu kurang rek dihawalan teh jelema nu model kitu. Masya Allah. Nah ya Kangjeng Nabi Isa dipanggil ku Gusti Allah ditanya, Ya Isa ibn Maryam adzkur ni'mati 'alaika wa 'ala walidaik idh ayyadtuka biruhil qudus. Keistimewaan Kangjeng Nabi Isa alaihi salam di dunia ayat 7. Keistimewaan Kangjeng Nabi Isa di dunia ayat 7 sangat menonjol, luar biasa, di luar jangkauan manusia, di luar konstatir manusia. Hese neangan tandingna model Kangjeng Nabi Isa alaihi salam. Tepikeun ka datang ka kiwari moal aya tanding Kangjeng Nabi Isa mah. Keistimewaanna dipuat di Al-Qur'an, nu bakal kadenge kurang engke dipenta pertanggungjawaban di hareupeun Allah di Rabbul Jalil. Urang kuari geus nyaho keistimewaanna 7. Hiji, hei Isa putra lalaki Maryam, inget anjeun kana nikmat kaula nu telah dibikeun ka anjeun jeung ka indung anjeun. Kudu disyukuran nikmat tersebut. Kaula nu agung cek Gusti Allah melen mere nikmat ka anjeun 7. Hiji, Isa inget anjeun iz ayyatuka biruhil qudus. Waktuna kaula nguatan ka anjeun biruhil kudus dengan malaikat Jibril. Kumaha mang? Tukallimun nasa fil mahdi wa kahla. Borosot Kangjeng Nabi Isa lahir tanpa bapak. Kangjeng Nabi Isa mah putra daripada Siti Maryam. Nu Siti Maryam tea hamilna diperintah ku Gusti Allah malaikat Jibril tetah niup leungeun baju Siti Maryam. Ditiup eta mah sakadar sabab doang, tanpa kitu ge bisa. Malaikat Jibril niup, fuh, beteungna langsung karasa hamil lah. Dicaci dimaki Siti Maryam, lompat ka leuweung tanpa bicara Siti Maryam. Lantaran Siti Maryam waliyatullah, lain jelema sambarangan Siti Maryam teh. Jelema nu murni jeung suci, nu bakal ngalahirkeun manusia murni jeung suci. Tapi samemeh kelahiran anak Siti Maryam dicaci dimaki, dianggap pezina Siti Maryam teh. Panjang dongeng nu geus didongengkeun di surat Ali Imran. Ieu mah neruskeun rek nyaritakeun keistimewaan Kangjeng Nabi Isa nu bakal dipertanyakeun ku Gusti Allah. Lahir ke dunia Kangjeng Nabi Isa mah keur diayun keneh, keur diayun keneh, dibantu ku malaikat Jibril bisa ngomong. Lantaran dituduh zina Siti Maryam, kulantaran dituduh zina, orok tersebut ditanya, begitu ditanya nyarita, Inni Abdullah ataniyal kitab. Kulama hamba Allah nu dibere kitab ku Gusti Allah, Injil bakalna. Hamba Allah hiji. Saha tah anu ngabantuan ngomong keur waktu di ayunan? Saha tah nu ngabantuan ngomong keur waktu nyana aya di buayan? Keur manehanana jadi orok. Biruhil Kudus, malaikat Jibril jadi pendampingna. Dioyagkeun ku malaikat Jibril sungutna, lisana. Dibere bisa ngomong hakikat nama Gusti Allah anu nyandingkeun malaikat Jibril ka diri Kangjeng Nabi Isa alaihissalam. Kadenge inni Abdullah atani alkitab. Kadenge ku masyarakat. Hiji. Nomor kaduana engke bakal nyerita deui nu sarua bahasana wakahla setengah tubuh. Ieu ayat wakahla nandakeun yufidu nuzulahu qabla sa'ah, bakal turun deui Kangjeng Nabi Isa memeh kiamat. Lantaran aya bahasa wakahla. Wakahla teh umurna setengah tubuh. Kangjeng Nabi Isa waktu diangkat ke langit ku Gusti Allah, dikejar-kejar ku Yahudi, umurna 33 tahun, 3 bulan, 3 poe. Itulah Kangjeng Nabi Isa diselamatkan ku Gusti Allah. Kuari aya di luhur langit. Tanda ayana di luhur langit ketika junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mi'raj pendak sareng Kangjeng Nabi Isa alaihi salam. Aya keneh di luhur. Masya Allah. Jag-jagua ringkas. Tah Kangjeng Nabi Isa diangkat ke luhur langit diselamatkan ku Gusti Allah. Nu dongeng geus dicaritakeun dina surat Ali Imran. Ayalah jelema anu akur jeung Kangjeng Nabi Isa atawa anu persis jeung Kangjeng Nabi Isa dibunuh, disalib, dianggap Kangjeng Nabi Isa. Pecinta Kangjeng Nabi Isa disalib. Nu kuari kieu bae teh tadi salib teu make calana-calana acan. Nu dianggap pangeran eta teh eta teh lain Kangjeng Nabi Isa alaihi salam. Kangjeng Nabi Isa naik ke luhur langit diangkat ku malaikat Jibril. Iyalah ta ai iz ayatuka biruhil kudus. Ai muatan ke anjeun cak Gusti Allah. Hai Isa, dengan dibarangi ku Ruhil Kudus tukallimun nasa fil mahdi, anjeun bisa nyerita waktu keur di ayunan. Wa kahla, anjeun bisa nyerita anu sarua bahasana ini Abdullah atanial kitab ketika anjeun diturunkeun di langit ke dunia engke di akhir. Bakalna dunia kacau balau anu luar biasa. Di mana-mana huru-hara, sekup lati mimiti sekup keluarga, RT, desa, kecamatan, kabupaten. Wah, tuntutanana macam-macam, ekonomi lah, tuntutanana politik lah dan lain-lain macam-macam antara negara ribut, walut dunia. Islam terpepet, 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 anu bener-bener hayang nyalametkeun agama lompatlah ke Mekah. Tanda jelema bakal lalumpatan ke Mekah, Mekahna sekitar haram bakal dilebaran, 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 di kuari geus mulai. Apapun yang terjadi milik siapapun cak raja ini harus dijual, dibeli ku raja, dilebarkan kuari geus terjadi. Madinah dilebarkan. Ieu teh nya nama nyaho atau teu nyaho karena riwayat eta nu dijelaskan ku Kangjeng Nabi bakal kos kitu bae. Engke di negara masing-masing Indonesia, Malaysia, Thailand dan berbagai negara kobo nu dareket mah di Timur Tengah, Iran, Irak, Turki, Pakistan, India, wabeh datang hatta di Eropa, Spanyol, hatta di Amerika dan lain sebagainya daratang ke Mekah nyalametkeun agama. Kebenaran kayak pemerintahan anak teh deui membuka lebar-lebar. Geus nego jeung berbagai negara lantaran terjepit di negara masing-masing. Kuari mah masih hese keneh urang jeung igo mah di Mekah. Baheula babari, kuari hese, engke babari deui asup ke Mekah teh untuk penyelamatan agama, melindungi Baitullah dan lain sebagainya. Engke bakal cari cing di Mekah, engke menunggu manusia adil Imam Mahdi. Engke nu bakal didongengkeun di Qurtubi, turunlah Imam Mahdi untuk melawan musuh Allah, ialah Dajjal. Turun Dajjal, tekuat Imam Mahdi, turunlah Kangjeng Nabi Isa alaihis salam. Kangjeng Nabi Isa engke turun, sanggeus turun ke hararudang nu aya dina surat Kahfi, yakni Ashabul Kahfi. Muksalmina, Tamliho, Martunus, Saribunus, Dunwanus, Saribunus, Kafyar, Kapsatat. Ta eta tea kabeh hararudang untuk menjadi tentara Allah mengikuti Kangjeng Nabi Isa alaihis. Cek sakaolna lain kitu. Iya, Imam Mahdi heula lantaran memehna Dajjal heula. Dajjal teh pohara jasa, bisa hiber ti Amerika ke Indonesia, kamari bakal karak David hungkul. Engke mah bisa hiber ti Amerika ke Inggris, ti Amerika ke Jerman, ti Indonesia ke Arab. Hiberannya nama naon nu dicekel jadi emas, leungeun katuhu bakal jadi surga, leungeun keca bakal jadi neraka. Nyana ngaku-ngaku pangeran, asal teu percaya dibunuh ku nyana, asal teu percaya dibunuh. Mending dibunuh teh ngan saukur dibunuh mah, dibunuh, diusap, dihudangkeun, dipercaya henteu sia aing pangeran. Jelema kualut kabeh sujud ka Dajjal, kuari mah kakarak sujud ka atut doang. Engke mah ka Dajjal ujianana. Dajjal disujud, oh iya pangeran teh, hayang duit, cekel. Yo, hayang emas, cekel. Yo. Ujianana naon kebutuhan-kebutuhan urang. Cak urang kulon teh kami mah ieu geus eueuh cai, gampang, cai, hujan, maju. Turun dirinya. Wer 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 wer. Ditanya, cukup hujan? Cukup hujan cai, cukup. Eureun sia hujan. Endek kumaha deui? Endek kumaha deui kuari mah kakarak impes daging bae ge sarujud jelema. Kakarak bunga bang bae ge sujud. Kiai nu haram-haramkeun dicaci dimaki jeung teuing aing mah kerasa siang kamu disidang di hareupeun Allah. Aing geus nyampaikeun ka sia. Tapi awas sia. Kuat henteu sia nang tangan siksa Allah. Nah, ieu kuari geus sararujud ka nu kos kararitu kos kararitu. Jabatan disujudan, tanpa jabatan moal dahar, murtad sia. Murtad sia, maca dua kalimat syahadat. Kuari geus mulai diacak-acak, diacak-acak, engke mah Dajjal langsung. Nah, didinya datanglah Imam Mahdi beserta bala tentara Ashabul Kahfi nu aya di Yordan, dibuka ku Gusti Allah. Blak! Buukna bakalna 2 kali lipat tangtungan manehanana. Buajang atuh ribuan tahun tiba heula di zaman Raja Dikianus. Zaman Raja Dikianus ada teh ribuan tahun. Wah, buukna panjang, kukuna pararanjang, kumisna pararanjang. Wuh, pan hirup jana hirup atuh teh dikerut-kerut ya eueuh silet meureun di jero. Mana ting seremna tuh. Boro-boro perang urang neuleun bae asal budak leutik mah neuleun ge paeh. Sawan atuh boro-boro neuleun nu eta, urang neuleun nu aya di urang bae ge buukna rada jabrik saeutik, kumisna panjang, matana beureum, janggotna kitu, molotot budak leutik sawan. Atuh komo ieu ribuan tahun buuk panjang. Dikucir ku nyana kumis wararanjang, juang mata buru. Nyebut kalimah la ilaha illallah. Asana kafir ge kafir, kapaksa tak ku sieun. Kapaksa ku sieun aing mah neuk syahadat bae kuana sieun. Melawan lah, ayeuna ngajungkel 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 ngajungkel. Beak geus Dajjal turunlah Ya'juj wa Ma'juj. Anu dibenteng ku Zulkarnain nu aya dina surat Kahfi, raja sadunia dua Islam teh hiji Raja Zulkarnain nu pernah ngabenteng laut, nomor kedua Kangjeng Nabi Sulaiman alaihis salam. Raja kafir ge sadunia dua, nomor kahiji Raja Namrud, nomor kedua Fir'aun. Jadi sabanding sabanding bae eta Fir'aun, dinasti Fir'aun terus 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 datang ka kuari dinasti Fir'aun, datang ka kuari dinasti Fir'aun, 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 Fir'aun 1, Fir'aun 2, Fir'aun 3. Ah, kuari ge Fir'aun nu kasakean lah. Melain Fir'aun mah tuh moal dibom Irak, mun lain Fir'aun mah moal dibom atuh kitu Libya, mun lain Fir'aun mah Fir'aun, dinasti Fir'aun dilanjutkeun. Termasuk dinasti-dinasti Islam ngan kedinastianana geus dikaburkeun. Ganti dan diganti dan diganti padahal terus bae. Nah, ieu engke kakarak turun Kangjeng Nabi Isa alaihis salam, berjuanglah Kangjeng Nabi Isa, bahkan kawin Kangjeng Nabi Isa di masa eta. Mahmur dunia teh, kamahmuranana geus hese dicaritakeun. Jelema syahadat kabeh, jelema Islam kabeh, jelema iman kabeh. Ieu bakal tah ieu dalilna ke panjang dongengna deui. Ieu mah keur nyaritakeun bahwa Kangjeng Nabi Isa diturunkeun deui di langit setelah dinaikkeun umur 33 tahun, 3 bulan, 3 minggu, 3 poe. Turun deui nyarita nu sarua. Kok bisa sarua kitu? Ayyadtuka biruhil kudus, cek Gusti Allah, aing teh geus nguatan ka anjeun melalui Ruhil Kudus. Jibril selalu ngabarengan anjeun. Ingat anjeun Isa, hiji nikmat ti Gusti Allah eta nikmat kadua, wa idz 'allamtukal kitaba wal hikmata wat taurata wal injil. Ingat Isa, ketika maneh rada gede, begitu maneh asup ke berbagai pendidikan, anjeun eueuh nu ngawurukan tapi bisa nulis sorangan. Kanjeng Nabi Isa mah bisa nulis sorangan, eueuh guruan. Begitu asup ka madrasah, guruna geus dikanyahokeun, "Pak Guru, nu bakal dicaritakeun poe ieu teh sekian poin anu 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 anu." Kagetan guru, "Jeuh, Pak. Nyahoeun." Balik maneh, balik. Isukna kitu ge. Begitu asup deui ka majlis, dicaritakeun, "Guru, poe ieu nu rek dicaritakeun teh, nu rek disampaikan ka murid anu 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 poin kadua, anu poin katilu anu." Si paling budak nyahoan kieu. Diantepkeun geus. Coba katilu kali, katilu kali ge kitu keneh. Terus coba nulis, nulis bisa sorangan, dek nulis naon me, nulis bahasa Arab, nulis bahasa Suryani, nulis bahasa Latin, nulis Cina, pan hese jasa Cina mah. Cina mah hese jasa nulis. Cak urang mah sugan teh kembang horeng bahasa. Tulisan teh sugan mah kembang ros. Horeng kan tulisan. Eta di dunia kekayaan Gusti Allah aya nu kos kitu. Aya deui urang mauk mah teu kaharti. Horeng kunyana ge teu kahartieun. Ta eta teh dibantu ku malaikat Jibril sehingga nulis naon bae nyana teh paham, bisa ngarti. Ya Allah ya Rabbi, keistimewaan Kangjeng Nabi Isa lain lalawara. Bahkan nyahoan nu diayakan nu di kantong anjeun teh eta teh aya kertas tulisanna di jero anu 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 anu, kageteun jelema jipan bisa nyaho kitu Isa ieu. Ya Allah ya Rabbi, wa iz 'allamtukal kitab. Tadi mana? Di jero naon pesak anjeun, kantong anjeun tah aya kertas 2 lembar, tulisanna tulisan Arab, bahasana nu dicaritakeun anu anu anu. Kagetan pan jelema, kagetan. Wah, Isa lain sembarangan jelema cenah ieu mah ieu. Nah ieu wa id 'allamtukal kitaba wal hikmah, jeung hikmah kajadian-kajadian isuk bakal nyaho kanjeng Nabi, kajadian nu bakal terjadi isukan geus nyaho, bulan hareup geus nyaho, ka tukang dicarita-caritakeun berhikmah, artinya jujur jasa, adil jasa, pas jasa caritaanana jeung kenyataan, hikmah ngaranna. Lamun nyarita isukan hujan, tepat. Bulan hareup bakal terjadi anu, tepat jasa, hikmah ngaranna. Di benak hati anjeun teh tah aya terselimat ka dieu mang, ka dieu kunaon di jero hati anjeun ku kula kanyo aya naon, hayang kawin jeung urang Subang nya. Oh sia sok loba omong, kanyawan kanyawan kanyawan. Masya Allah, eta teh nang Gusti Allah. Ingat Isa, ketika maneh ku kaula dibere nyaho urusan tulisan, nulis naon bae maneh nyaho, urusan hikmah maneh nyaho, bahkan wat Taurat wal Injil, kitab Taurat maneh mapan nyaho, maneh nyaritakeun ka umat anjeun dina kitab Taurat diturunkeun ka kitab ka Kangjeng Nabi Musa mah eusina sekian, dibacakeun ku Kangjeng Nabi Isa. Teu pernah belajar Kangjeng Nabi Isa tapi bisa. Masya Allah, urang mah belajar datang ka kolot teu bisa-bisa, datang ka kuari teh teu bisa-bisa bae geus. Jangan ngajina nundutan bae teu bisa-bisa. Aduh, Masya Allah, masalah sih, masalah, masalah lah. Cara iki suka moal ngaji atau los ya moal ngaji. Beki bodoh atuh sia. Sakitu ge ngaji bodoh komo teu ngaji. Anggeus anggeus sana tuh. Wazabur jeung kitab Zabur nu diturunkeun ka Kangjeng, wa Taurat wal Injil. Berikut Zabur ge nyahun diturunkeun ka Kangjeng Nabi Daud, komo Injil mah nu diturunkeun langsung ka Kangjeng Nabi Isa alaihis. Gideg kabeh jelema di saat eta. Angkat topi kabeh ka Kangjeng Nabi Isa. Bingung kabeh menghadapi Kangjeng Nabi Isa. Lantaran keistimewaan pohara leutik keur diayunan bisa ngomong. Engke ngan engke mah engke bakalna. Geus jang urang mah nu dicaritakeun di yaumul kiamah. Ketika Kangjeng Nabi Isa diturunkan engke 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 encan engke di zaman mantes zaman Imam Mahdi. Encan kalaksanakeun ieu mah wakah lama. Nomor kaduana Kangjeng Nabi Isa bisa nulis berbagai bahasa, tulisan-tulisan bisa. Nomor katiluna nyahueun kana eusi kandungan-kandungan di jero hate manusia, bahkan tulisan-tulisan jeung nyaritana tepat, sangat berhikmat, jujur, adil. Moal aya nu mungkir keucapan Kangjeng Nabi Isa. Nomor selanjutna apaleun kitab Taurat, apaleun kitab Injil, kitab Zabur, komo Injil mah pohara jasa. Geus teu bisa kukumaha manusia saat eta menghadapi zaman Kangjeng Nabi Isa alaihis salam. Mana dari keistimewaanana? Ingat Isa cak Gusti Allah. Wa idh takhluqu minat tini kahayati at-tayri fatanfukhu fiha fatakunu tayran biizni. Kangjeng Nabi Isa teh nyokot lempung kemudian diemple-emple dirupakeun manuk manyar. Manuk manyar nyaho sia ka manuk manyar. Teu nyarahoeun sia mah manuk manyar mah. Mun musim panen baheula lolobana manuk manyar. Manuk manyar teh resepeunana jeung ayana ku Gusti Allah entah mah saat-saat geus barareukah. Ka eta teh babarengan jeung manuk peking. Nu mantak di sawah teh aya bebegig. Eta teh jang nyingsilnan manuk manyar jeung manuk peking. Sisa mah teh nyaho pan. Ya sia mah pabrik nyahona. Oh, engke di kitu-kitu di oyak-oyak guprak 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 manuk hiber. Tah manuk manyar teh tukang malingan pare nu aya di sawah. Baheula mah nu maling di sawah teh manyar. Manyar kuari mah make dasi. Beda rupa doang sebenarnya. Manyar namanya teh eta keneh. Nah dirupakeun ku Kangjeng Nabi Isa dibentukeun manuk. Dibentukeun manuk begitu-gitu aju ku Kangjeng Nabi Isa ditiup. Fuh, begitu ditiup hiber bisa sasada coba eta. Lempung dibentukeun manuk ditiup hiber jadi manuk beneran. Pan eta lain bantrak-bantrakeun. Nu mantak baheula mah eta bangsa tukang ngangon-ngangon karar itu. Tukang ngangon ge nyokot lempung nu hideung diemple-emple aja di bolongan ditiup ngan teu jadi manuk. Sasada doang tui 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 di bolongan kiri katuhu nggak dikitu-kitu cek jana mah pajar manuk beureunanan puguh eta mah lempung keneh. Nurutan Kangjeng Nabi Isa ngan teu kesampean. Aya dongeng naon kan eta. Patani baheula teh aya dongeng naon yang pangangon teh masak nyieunан tina lempung mani rapi gitu-gitu ku nyana aju ditiup di bolongan beuh pinter jasa. Dibawa ka imah kolotna ngamuk. Ulah dibawa ka imah, ulah sok ditiup kos kitu. Kunaon? Osok eueuh beas di imah. Gabah osok hepeng siap carekan cenah mun mawa ola olie ola olie. Eta ka imah bangsa nu huhu nu kararitu tah, bangsa suling, bangsa ola olie aduh dina naon karang-karana kitu tarompet termasuk manuk nu harus carekan ngomong. Piceun, kunaon? Ye, gabah hepe sia, moal aya eusian. Atuh kuari mah atuh pan kos kali itu dibawa ka imah, mata eueuh gabah di imah. Eueuh gabah, suling dibawaan ka imah, gitar dibawaan ka imah. Baheula mah anti imah diasupan ku nu kos kitu. Matak budak angon teh neundeunna ge jauh ti imah beusi dicarekan ku abah. Kuari mah abahna suling sia ka mana coba aing nyobaan. Ye tolol bapak. Beda zaman kamari ieu. Zaman kula leutik jeung zaman ayeuna jauh bedana, Masya Allah. Zaman murni budak nenden ola olie, nenden suling, nenden mamanukan ge embung di imah, embung di imah di saung bae. Di dieu tadi tutupan ku nyana ku talokop. Kunaon ditendengan besi kanyahoan ku abah. Budak kuari mah talokop ge teh nyahoeun. Talokop teh talokop awi. Denden di dinya besi kanyahoan ku abah, ku emak sok nyarekan, isuk-isuk kakarak ditempo deui. Jujur jasa budak baheula. Masya Allah, embungeun mawa nu kitu ka imah besi teu dahar cek. Ieu keistimewaan Kangjeng Nabi Isa nyieun mamanukan tina lempung ditiup hiber sasada jadi manuk beneran. Tongton ku jelema pohara jasa Isa. Tah eta keistimewaan Kangjeng Nabi Isa alaihis. Mana deui keistimewaan teh? Tambah deui keistimewaan anu nomor kalimana wa tubriul kaopatna wa tubriul akmaha wal abrasa biizni. Bisa nyagerkeun anu buta, bisa nyagerkeun nu lampang, nu buta bae nu sakitu hesena bisa dicagerkeun, lampang nu sampai ka ayeuna eueuh obatan ku Kangjeng Nabi Isa mah diusap doa. Aya jelema buta usap Kangjeng saya, bat muka. Aya jelema lampang corop usap, bat. Aya jelema kitu nu sok baruntung danan ngaran-ngaranna. Lepra, kusta lepra, usap cager. Komo nyeri huntu mah di deuleu doang cager. Nyeri huntu mah geus asal diri geus cager we. Ieu keistimewaan Kangjeng Nabi Isa alaihis salam. Masya Allah. Paling dahsyat deui nomor kalima. Wa tukhrijul mauta biizni. Waktuna Kangjeng Nabi Isa alaihi salam bisa ngahudangkeun jelema nu geus maot nu geus puluhan tahun, ratusan tahun, ribuan tahun di jero kuburanana bisa dihudangkeun ku Kangjeng Nabi Isa. Ieu teh alat mujizat jang tabligur risalah supaya umatna iman ka Kangjeng Nabi Isa bahwa Kangjeng Nabi Isa teh utusan Allah dibere keistimewaan-keistimewaan. Coba Isa mun bener maneh Rasul Allah tah kuburan coba tah ulah nyieun manuk geus nyieun manuk mah jadi emple-emple kitu kadeule tah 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 di jero kuburan hudangkeun. Teh Kangjeng Nabi Isa mun kula bisa ngahudangkeun maneh iman? Iman kami. Ditepak doang ku Kangjeng Nabi Isa. Ya sahibal makbarah, gum biidnillah. Ah, bukanya nah. Teh. Nu kaluar teh jelema hideung kos orang Afrika. Nyanyi bari goyang-goyang tong teng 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 tong teng. Eta kabeh hideung bae beuh, Isa sihirna pohara amat sihir tuh. Padahal mah eta teh mujizat. Coba tanya. Cek kaumna ditanya, "Hei, mananta saha anjeun?" Abdi hirup di zaman raja, di zaman Kangjeng Nabi Daud alaihissalam. Pagawean naon anjeun baheula keur zaman Kangjeng Nabi Daud? Kula mah ndek nyaingan Kangjeng Nabi Daud. Kangjeng Nabi Daud mah suarana bagus, aju kula sok nyaingan tapi teu kasaingan, kula mah jore bae. Jadi kula teh penyanyi di zaman Kangjeng Nabi Daud. Mana iman teu ka Kangjeng Nabi Daud? Alhamdulillah kula iman ka Kangjeng Nabi Daud. Kumaha tah masyarakat? Geus kadenge? Alah sihir tah mah. Coba balikeun deui, dibalikeun deui. Balik deui irji bismillah. Balik deui. Balik deui ka jero sup, nutup deui kuburan. Masya Allah. Diiring-iring deui ka Kangjeng Nabi Isa. Coba cek tah kuburan nu ieu ya tah kuburan ieu. Kuburan saha tah? Mun kula bisa ngahudangkeun anjeun iman, iman. Beneran, benar. Kuari atuh coba maca syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Isa rasulullah. Engke hudangkeun heula. Dihudangkeun ku Kangjeng Nabi Isa, ya sahibal maqbarah. Gum biiznillah. Hudang dengan izin Allah dan iradat Allah. Blak muka. Assalamualaikum ya Isa. Waalaikumsalam. Cek Kangjeng Nabi Isa, man anta? Ana Yapis ibnu Nuh. Kuli kuring ia adalah Yapis, putra daripada Kangjeng Nabi Nuh. Masya Allah, kurang kumaha. Cek kaum geus balikeun deui, balikeun deui, balikeun deui, balikeun deui, balikeun deui. Oke heula cek Kangjeng Nabi Isa ditanya heula. Anjeun nyaho ka kula? Nyaho. Saha kula? Isa alaihi salam. Kula teh sebagai naon? Rasul Allah. Saha jelema anu iman ka Isa kuari salamat, lamun jelema teu iman bakal cilaka. Ulah kos kitu, balikeun deui ka kuburan. Wah, nu bae dakwah blon. Masya Allah, cek Kangjeng Nabi Isa RJ biidnillah balik deui ka jero kubur. Loba-loba deui nu dihudang-hudangkeun ku Kangjeng Nabi Isa tetep bae teu iman. Sebagian kecil nu iman. Ya Allah. Iyalah keistimewaan Kangjeng Nabi Isa alaihis. Wa idh kafaftu bani Israil anka idh jitahum bil bayinat. Ingat Isa, anjeun waktu dikejar-kejar ku Yahudi ketika anjeun nyampaikan dakwah, ketika anjeun nyampaikan risalah, titah ngimankeun ka aing cak Gusti Allah. Itu di akhirat. Maneh teh titah nauhidkeun ka aing jeung titah percaya ka anjeun bahwa anjeun teh sebagai rasul aing. Kemudian anjeun ngaluarkeun berbagai mukjizat-mukjizat ti aing. Tapi geuning umat-umat Yahudi mah tetep bae mempertahankeun gede huluna. Tidak iman ka anjeun bahwa anjeun teh sebagai utusan aing. Endahan dikejar-kejar anjeun teh, pan anjeun teh dikejar-kejar. Begitu dek beunang pan anjeun diangkat ka luhur langit. Aing pan eta cek Gusti Allah nu nahan ti kejaran-kejaran Bani Israel. Yahudi nu rek ngabunuh anjeun. Ingat iz kafaftu ketika aing nahan Bani Israel ka Bani Israel anka terhadap anjeun. Hina amu bikotlika ketika eta Bani Israel dek ngebunuh anjeun. Ijitahum bil bayinat ketika anjeun menyampaikan risalah ka manehanana dengan berbagai mukjizat. Faqala alladziina kafaru kumaha cek jelema-jelema nu kafir. Faqala alladziina kafaru minhum in hadza illa sihrum mubin. Yahudi nu kafir kana karasulan Kangjeng Nabi Isa ngomong nage inte aya hadza anu ku anjeun disampaikan berbagai mukjizat ieu mah teu aya lalaon illa sihrum mubin, sihir ieu mah Isa. Dina hadis dina ayat lain mah dicaritakeun illa sahirum mubin. Ai sahirun mah isim fa'il, ai isim fa'il mah berarti ka Kangjeng Nabi Isa na anjeun mah pasihir Isa. Teu percaya ka Kangjeng Nabi Isa alaihis keistimewaan luar biasa Kangjeng Nabi Isa. Hiji deui, wa idz auhaitu ilal hawariyina an aminu bi wa bi rasuli. Ingat anjeun Isa ketika kaula ngawahyuan ka kaum hawariyin, hawariyin maksudna mere ilham. Amartuhum ala lisanihi aing marenta ka kaum hawariyin atas lisan Kangjeng Nabi Isa supaya aminu bi wa bi rasuli. Ariman anjeun ka kaula ya ka Gusti Allah jeung ka Rasul kaula dibere ilham qalu ngucapna kaum hawariyin teh kumaha amanna washhad bi annana muslimun. Kaum hawariyin teh pengikut-pengikut Kangjeng Nabi Isa, ashabu Isa wa khawasu pengikut Kangjeng Nabi Isa anu kuat imanna ka Kangjeng Nabi Isa alaihi salam anu dibere kaleuwihan keistimewaan terus tutur-nutur Kangjeng Nabi Isa iman dibere ilham ketika kita iman ka Gusti Allah jeung ka Kangjeng Nabi Isa nyana ngomongna amanna kami iman ka Kangjeng Nabi Isa, iman ka Gusti Allah, iman ka Kangjeng Nabi Isa alaihi salam. Kemudian wasad saksian ku anjeun Isa bi annana muslimun, kami mah jelema nu muslim iman ka anjeun, iman ka Gusti Allah jeung iman ka anjeun. Saeutik kaum hawariyin teh nu ngabantu kana kalangsungan dakwah Kangjeng Nabi Isa alaihis. Kumaha eta cek kaum-kaum Nasrani dulur kebehan. Ingat tiba heula datang ke kiwari asana zaman mencatat eueuh duana manusa model Isa. Oro keneh bisa ngomong, lahir suci ti wanita suci Maryam alaihissalam, barijeng tanpa bapak, kesucian nu luar biasa. Kanyahona mulai di tulisan berbagai tulisan jeung rahasia-rahasia hikmah Injil, Taurat, Zabur nyawan moal aya tanding manusia model Isa. Kemudian nyana bisa nyieun hewan, bisa ngahudangkeun jelema nu pararaeh ratusan tahun, ribuan tahun. Bahkan keistimewaan nyana bisa hiber, bisa nyiples, guys. Setelah Isa tidak ada, sekarang kita nobatkan rame-rame bahwa Isa adalah bukan manusia, tapi Isa adalah Tuhan. Setuju? Cak kaumna setuju. Ulah letik-letik atuh sia setuju na. Nu gede. Dengan keistimewaan Isa, mulai dari kelahiranana sampai ka nyana dakwahna istimewa, moal aya tanding ti baheula. dan sejarah mencatat sampai kiamat pun tidak akan ada bandingannya Isa alaihi salam. Kita nobatkan Isa sebagai Tuhan. Setuju? Setuju. Maknya pangeran dinobatkan ku manusia. Otak pikir. Ai memeh Isa pangeran saha? Maknya manusia, Isa manusia dilahirkan hanya jadi pangeran. Teu kaharti. Ayatna ieu saking keistimewaanana bisa ngahirupkeun nu paeh, bisa nyieun manuk dihirupeun dan lain-lain sebagainya hikmah nu geus nu encan bisa kanyawan ku Kangjeng Nabi Isa. Ja nu kis kieu mah adalah pangeran. Kita nobatkan Isa adalah Tuhan. Pembantu Isa Rohil Kudus Tuhan. Pencipta alam Tuhan Allah Tuhan. Tiga Tuhan, Tuhan Allah, Ruhul Kudus, Jibril dan Isa, tiga menjadi satu Tritunggal. Tri tiga tunggal satu, tiga jadi satu, itu adalah Tuhan. Kuari diganti 3 in 1. Sampo. Masya Allah. Ini baraca ya orang Kristen ya keistimewaan ya nu paling pakai dalil. Adu kekuatan jeung Islam di Amerika. William mengatakan tidak ada manusia seperti Isa. Sebab mana manusia yang bisa membangunkan orang yang telah mati. Padahal Tuhan Syekh Abdul Qadir leuwih dahsyat tibatan Kangjeng Nabi Isa. Lamun Kangjeng Nabi Isa mah ngahudangkeun jelema, gum biiznillah. Kang Syekh Tuhan Syekh Abdul Qadir mah lain kitu, gum biizni. Tandingan ku sia. Tuhan Syekh Abdul Qadir, Kangjeng Nabi Isa mah gum biiznillah, hudang dengan izin Allah. Tuhan Syekh Abdul Qadir mah aing mah moal make biiznillah, biiznillah, biizni aing mah. Gum biizni, hudang coba eta. Jang nandingan Kangjeng Nabi Isa besi dianggap Tuhan Allah nyiptakeun Tuhan Syekh Abdul Qadir. Nu matak di break up teu meunang. Berkumandang Tuhan Syekh Abdul Qadir ajaran-ajaranna di berbagai daerah. Naon sebabna? Sebab Kristen bakal kaledek. Lamun itu mah seorang rasul, ieu Syekh Abdul Qadir mah umat daripada Kangjeng Nabi urang. Kangjeng Nabi urangna beuki leuwih pohara mun daekeun. Umatna bae gum biiznillah. Gum biizni gitu, lain biiznillah biiznillah deui. Masya Allah. Nah, cek William tidak ada manusia seperti Isa. Sebab burung diciptakan dari tanah buburungan ceknya nak. Buburungan. Mamanukan. Siapa buburungan? Heran aing hese teh bahasa Malayu segala buburungan. Heuh kan urang mah mamanukan, aing mah burung-burungan. Henteu meunang buburungan. Salah tamun buburungan, burung-burungan. Aing mah teh kararese bahasa Melayu mah geus hayang aing lah. Kecuali aing bahasa Melayu nu internasional bisa. Aing kitu mah bangsa Melayu Cengkareng, Gondrong, Bolang, teu hayang aing mah. Teu hayang matak aing teh dikembangkeun kos kitu. Yo, gua cariin lu aigok di sini. Eta mah ka aigok, Masya Allah. Kahayang urang mah ulah make aigok. Kan aigok mah Sunda. Ya, lu kemana ayah yo? Lu nggak ada gua nggak lihat-lihat lu. Kemana ayah? Yo, dari tadi gua di sini. Iya, gua nggak kelihatan. Ya, cuma ke pasar doang sebentar, sepatan itu. Bahasa asal geus kos itu sepatan geus teh. Tapi lamun gondrong lain deui. Kemana? Kemana? Apa? Kemana tong? Apa ini? Lu dari mana tong? Oh, dari sono keceng jasanya cepat. Sakumaha kereta bis wae. Masya Allah, cepet jasa. Masuk tong. Hah? Masuk tong. Hah? Lu sama siapa tong? Aduh, aing moal deui-deui ngobrol jeung nini-nini hese. Di gondrong mah hese jasa jeung nini-nini nu baheula teh. Waduh, cepet jasa. Gondrong mata aing teu hayang aing malah gondrong kos kitu jasa. Cepet jasa. Du ngomong sok marah bae pan. Mentak geus teu hayang aing mah. Betawi aya deui Betawi lain. Nu mantak ulama bisa ge Indonesiana intelek bisa. Ngan tilok dipake. Jadi pohoan deui. Eta tadi aya buburungan gitu kan. Urang mapan ngeunaheun, mamanukan ngeunaheun kan. Tapi kan di Indonesia mah lain burungan, burung-burungan. Sabodoh lah kumaha sia bae. Cek William. Tah bisa nyieun mamanukan tina taneuh kemudian ditiup jadi manuk beneran. Saha? Eta mah teu kudu Kangjeng Nabi Isa. Ki Palak baheula, Ki Palak Bogor anu tadi diasupkeun ka botol teh tak Ki Palak tah. Nu Soeharto Soekarno teh datang bae ka Ki Palak. Soekarno teh Soekarno ira hayang datang ka Ki Palak. Masya Allah. Batak dibere ilmu ku Ki Palak. Soekarno teh termasuk Tiki Hairun lain letik-letik jelema Ki Palak mah. Lantaran bisa asup ke botol eta manuk dicekel ku nyana batu dikieu-kieu bisa jadi manuk. Ki Palak eta komo atuh itu mah Syekh Maulana Hasanuddin mah waktu dek tarung jeung rawayan jeung kitu pucuk umun. Rawayan boga ilmu pucuk umun, pucuk umun teh sadeuleu matanyana bisa hiber eta ilmu pucuk umun. Ditesna, dites ilmu pucuk umun mah 40 imah, lamun geus bisa nyebrang 40 imah eta berarti geus lulus. Kumaha kuari di rawayan mah imah kudu 40 bae. Eta teh ilmu pucuk umun ngaranna. Jang oleng-oleng nyaritakeun ngetes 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 ilmu pucuk umun 40 imah. Deuleu hiber mun geus ngalengkah 40 imah berarti geus bisa diteruskeun. Kuari ge masih keneh. Engke ka ditu satungtung deuleu sat hiber ditandingan ku Syekh Maulana Hasanuddin. Ditandinganana ngadu kotok, itu mah kotok geus jago menang male. Sedengkeun Maulana Hasanuddin mah pan teu mawa kotok, kotokna kotok jalak biasa. Culak cilek Maulana Hasanuddin. Leh cek Maulana Hasanuddin aya balokeng ieu. Balokeng bae di kieu-kieu. Hei balokeng, sia jadi kotok jalak berem. Poh poh. Kongkorongong. Hebat. Atuh boro-boro Kangjeng Nabi Isa Syekh Maulana Hasanuddin nu belah dieu putra daripada Syekh Syarif Hidayatullah bisa nyiptakeun kotok jalak berem ti balokeng. Kakarak manuk manyar temelah kecil nama gos kitu mah tuh. Balokeng. Begitu diadukeun atuh balokeng mana eleh. Atuh deuk kumaha elehna aja balokeng nyinganan atuh. Tinggal sama Maulana Hasanuddin we mantep biasa ye kotok cek cenah ieu. Atuh batur mah teu jarahoeun pan nyana doang nu nyaho moal eleh kotok aing mah kajian kumaha ge. Bener bae lantaran eueuh nu eleh tanding kedua minggu hareup hari Jumat bada asar. Tadi tukangan Banten aya ka dinya tanu rame. Ya oke. Geus balik nu eleh, nu menang. Tarung kedua kali bingung. Ngelehkeunana kumaha aja lain ilmu leutik-leutik ya ilmu pucuk umun teh. Nah, aya Ki Soleh, Ki Soleh Gunung Santri asistenna. Waalaikum, waalaikumsalam. Bangun puyengeun amat jeung bingungeun amat aya naon Sultan? Pan urang Jumat tas asar rek ngadu kotok di ditu. Ai si eleh ye, si eleh. Ulah bingung-bingung cek Soleh tuh bagus Soleh. Ai kitu sia boga kotok? Henteu. Mana tuh bisa nggak ulah bingungan? Ulah bae jadi kotok. Je, bisa sia, bisa. Coba buktikan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi wa bi'aunillah wa bi. Mali teruskan gua aing. Sia tah direkam sia. Aya babacaanana. Bi'aunillah wa bi qudratillah wa bi terus. Bismillah doang babacaanna ulah napas. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi bi'aunillah wa bi qudratihi wa bi iradati dan lain sebagainya. 9 moal diteruskan. Sia mah emang kitu bae ngajina. Guguruna embung. Coba cek cek Sultan. Bret, jadi kotok ngan kuari mah jalak hejo. Tadi jalak beureum balokeng, atuh pan balokeng mah beureum. Kuari mah jalak hejo. Cek Sultan Banten sia aja bisaan ilmu sia. Tapi lamun lain dek tarung ulah wani-wani sia nyarupa kotok di hareupeun aing. Dipencit sia ku aing. Moal cek teu bogo soleh ieu mah nek ngahargaan ka tuan be ja ilmu ge meunang ti tuan. Oh, geus urang deui. Urang deui. Dah geus siap we Jumat, geus sia ngarupa kotok ka dieu. Bener bae eta salat Jumat terus langsung ka kesultanan. Kuari siap siap. Asah geura ngarupa kotok, ngarupa kotok. Coba kongkorok, kongkorok ngan rada gede sorana. Atuh soleh jeung anak atuh tah mah. Ongkorongo. Sultan Maulana Hasanuddin ulah pati lo bokong kerongok aja. Ngadu mah ngadu wae. Masya Allah, dibawa ke Tuan Syekh Sultan. Tet dijingjing. Ayo di kalangan geus gede hate, moal eleh kotok aing. Pokokna mah nu eleh baca dua kalimat syahadat, tanggung jawab kotok aing moal eleh. Cak pucuk umun ulah sombong. Ulah sombong heulanan, kotok aing teh meunang malena bulanan tahunan. Geus bake awi buta, awi dempet. Geus macem-macem tah eta mun aya awi buta, awi dempet eta pucuk umun eta. Kepercayaanana. Kuari lumpat ka Cikupa, baroga urang Cikupa tolol teh Cikupa. Nah, diusap-usap make eta cak pucuk umun. Ayo ngadu. Wah, ear-earan atuh jelema sabuatan tumplek kabeh. Watuh tuh bagus soleh. Ngadu dia itu geus kongkorongok deui kongkorongok deui nyaman teh. Itu kongkorong nang tangan pan kotok teh pan kitu bener teh. Atuh siapa osok ngeuleuh jing. Pemain kotok kabeh horenganan. Masya Allah. Nah, tidinya kongkorok pas. Iya iya. Iya, tuh bagus soleh. Kongkorongok sia sakali mah. Kongkorongok. Kageteun urang pucuk umun kitu amat ya. Asana lain suara kotok teh mah. Dar diadukeun. Eleh heula, lain eleh semua eleh. Kapacok heula. Wah, eok. Wah, urang pucuk umun surak. Ah, sia lalab. Beakeun. Ah, geus kagitik deui, geus kagitik deui. Kakarak mulai. Heuh. Atuh jelema jingan. Sepira ngalawan kotok atuh. Sia eta mah atuh tangkisanana jeung sepakanana kos lain kotok bae. Kos lain kotok teh disepak siat. Gulinting keluar kalangan. Wah, cak pucuk umun parah amat disepakan. Wah, lain batrak-batrakeun ieu mah kotok. Cekel deui kotok, diadukeun kalinya. Catatatatatatat. Buah. Disoekeun, brak. Aduh, cak malah mah kitu-kitu deui atuh. Datang ka ucutan kieu ieu bohong. Atuh geus eleh pucuk umun. Sadat sadat sadat, tetep bae teu daekeun sadat sakali deui. Nista maja utama ngan teu dilanjutkeun ku Maulana Sabdin, akhirna tetep datang ka kuari pucuk umun. Ieu mah keur carita naon? Boro-boro Kangjeng Nabi Isa, Syekh Abdul Qadir bisaeun, termasuk Sultan Maulana Hasanuddin. Balokeng ditepak jadi kotok. Syekh Muhammad Soleh ngarupa jadi kotok kecil tamah. Make jeung di pangeranan Kangjeng Nabi Isa kakarak bisa sakitu bae ge. Nah berarti teu kaharti ku jelema nu lurus otakna, nu lurus pikiranana, nu iman ka Allah jeung iman ka Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manya aya pangeran dinobatkeun, manya aya pangeran jajadianan ku sebab boga kaistimewaan dipangerankeun, teu kaharti. Teu kaharti sing hade. Nah ieu lah kuari merajalela Tangerang dikuasai pembangunan gerejana. Sing hade geus urang tingali di Sumarekon, tingali di BSD, di berbagai daerah gereja maruncul, padahal bupatihna muslim, padahal DPR na muslim mayoritas, padahal camat na mukmin jeung muslim, padahal lurah na muslim. Tapi kok tanda tangan nyana teh waniun 10-20 juta atau mobil ratus-ratus juta, awakna dek dibeleuh di neraka jahanam. Inggis amat aing boga lurah kos kitu. Inggis amat aing boga bupati kos kitu. Inggis amat boga gubernur kos kitu. Naon bedana tuh gubernur muslim jeung lain muslim? Mantak naon atuh bedakeun saeutik. Cenah kan demokrasi. Deuleuh heula lokasina geus memungkinkeun apa henteu. Harus ada izin warga yang betul-betul sudah mayoritas Kristen. Ieu mah di tengah-tengah muslim nyeun gereja, teu kaharti aing mah. Duit lumayan, sia kabita ku duit di dunia bisa meuli mobil Avanza, bisa meuli mobil Innova, bisa meuli mobil Mercy, Baby Benz, Volvo, Lexus dan lain sebagainya. Sabaraha ngeunahna mobil sia dikelebkeun di neraka, dipanggang sia bupati, dipanggang sia camat, dipanggang sia lurah. Deuleu ku sia tah ngerecekna sate awak sia bakal leuwih tibatan sate gerecekna. Ridho dengan ayana agama luar Islam. Naudzubillah min dzalik, kumaha mun anak urang? Naudzubillah min dzalik. Mentak sing hade, sing hade, sing hade ajikeun anak urang ke nama santren kuari mah lain lalawar hese, ngandelkeun birokrasi pemerintah hese luar biasa. Geus kuari mah urang pa bisa-bisa lantaran naon? Duit dan nu main, duit dan nu main ti Roma, duit datang ke Indonesia luar biasa, ti Vatikan datang ka dieu luar biasa, eleh debat nyana melalui birokrasi logor anu luar biasa. Nah ieu mah geus teu bisa disimpan ti sumput salindung, tapi tetep bae di mana aya nu nek ngabangun perjuangkeun batur ye memperjuangkeun hayang atuh urang memperjuangkeun matak naon nyana di tengah-tengah urang berjuang supaya jadi atuh batak naon urang nu mayoritas berjuang supaya ulah atuh gitu bae. Aduh, berjuang datang ka lurah, datang ka camat. Nah, lamun ti dituna ti ditu camat dibere duit ndek tanda tangan kurang bere golok mat kada leuh sia naon ieu golok paranti naon ieu paranti masjid kotok embe wah ieu paranti masjid naon cek camat ulah sok kitu, ulah sok kitu kitu gugurkeun tanda tangan golok nyangsang sia ieu teu nyaho aing turunan naon kitu ngaranna tah. Masya Allah sia mun teu nyaho aing urang tereup teu nyaho sia galagat orang tereup sia aing mah kajen teuing paeh ge sabilillah asal ulah jadi gereja. Awas sia beuheung sia urang mana sia camat ye pan ieu mah bupati, bupati ku aing deuk diringsekeun atuh ngomong-ngomong ngeulanan urang jang naon kajawaraan teh tah kos kitu. Ai di pabrik ku tutang ketenteng hanya hayang jadi satpam doang golok nyangsang ai ieu diantepkeun hudang terep hudang waru hudang pasar Kemis. Di pasar Kemis mah tilok ieu gelut dengan menangan doang. Pasar Kemis mah ai gelut mah tilok ngan jadi raja eta urang pasar Kemis. Nu gelut mah urang sejen tapi nu jadi raja urang pasar Kemis, blonto pasar Kemis. Geulah keur carita dinobatkan menjadi Tuhan teu kaharti karena boga keistimewaan dinobatkan jadi Tuhan. Menya pangeran dinobatkan ku manusia. Tetapi ai katutupan mah pan batinna Masya Allah geus datang ka kuari didawahkeun kuari ge. Sing ade besi aya nu make baju putih ka luhur hideung ka handap. Sing ade anak urang bejaan Kristen dah. Kristen ebra kiai kebenaran make nu kitu. Sing ade dah. Oh ieu mah paingan sekupi ieu mah ye. Nah ieulah caritaan dina Al-Qur'an nu bakal ditanya ku Gusti Allah jada yaumal kiamah, nu bakal disaksian kadenge ku urang kabehan, urang memeh kiamat jaga geus nyaho heula ti heula nyaritakeun keistimewaan Kangjeng Nabi Isa nu kemudian dinobatkeun ku masyarakatna menjadi Tuhan, Tuhan Allah, Tuhan Ruhul Kudus, Tuhan Anak atawa Isa. Ulah urang mah pangeran mah hiji la awwala lahu wa la akhir, awalun bila ibtida wa akhirun bila intiha, hiji bae Allah Subhanahu wa ta'ala. Urang kudu percaya ke Rasul-Rasul Allah, percaya ke Kangjeng Nabi Isa bahwa Kangjeng Nabi Isa lain pangeran, Rasul Allah. Percaya ke Kangjeng Nabi Musa lain pangeran, Rasul Allah. Percaya ke Kangjeng Nabi Nuh lain pangeran, Rasul Allah. 25 Rasul wajib dikanyahokeun lain pangeran, Rasul, termasuk Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lain pangeran, Rasul. Pangeran mah hiji Allah Subhanahu wa ta'ala. Bakal nyaritakeun kahayang kaum Hawarin, pecinta-pecinta Kangjeng Nabi Isa anu nyana selalu mengikuti Kangjeng Nabi Isa ke boga kahayang mohon ka Kangjeng Nabi Isa. Setiap Kangjeng nyarios lalu dipisah make amma ba'du. Mantak ku urang kuari diturutan make amma ba'du. Macana lamun nurutkeun cek ahli nahu ulama ba'd. Lain Quran ieu mah. Ieu mah keur carita nahu. Alpiah ngajelaskeun domahkeun sok aya anu ceramah make amma ba'd. Teu bagus. Amma ba'du. Lamun maca Quran gagarak mim ba'd. Tapi ieu mah babacaanana keur carita babacaanahu amma ba'du. Ulah dipaksakeun nama ba'd. Lamun eta kompetisi coret merah. Aya kiai aju amma ba'd coret merah. Jadi teu bagus amma ba'du macana. Kitulah diatur ku ahli bilagah. Likulli magom megol wa likulli midan rijal. Tiap makom aya makolna. Jadi orang makomna ieu mah makom nahu amma ba'du. Henteu cenah kula mah deuk amma ba'd bae. Atuh sabodo sia ngancak masyarakat nu nyaho kiai bodoh. Mantan geus kitu teu maju. Bodoh lantaran kudu amma ba'du amma ba'd. Emang salah, sok sia mah sok aju hayang disoekeun sungut na meureun sia mah. Padahal ge likulli maqam magol. Salawan dengan kurang pas. Kurang pas. Jadi henteu nyekrup. Lamun mur nomor 12 atuh kudu 12 deui. Lamun mur 12 dibere 13 logor. Logor. Habib Rozak ge embungeun logor. Tawakulu aya paan didinya teh wajib kudu ditendenan pak litil witil ya wujuban ulipa. Lamun teu aya paan berarti salah. Sana salah neraka jahanam. Boy budak. Lain ieu mah lain urusan neraka. Ieu mah mata turika udda ma'iban. Ketika teu sesuai jeung aturan nahu maka tercelalah orang nu ngomongna. Maka bisa diazukeun bodoh. Amma ba'du fayaqulu. Bakal nyarita seorang rajaning wali dengan gelar Gausul Azam, gelar Kutubur Rabbani. Di Jakarta aya tokoh Rabbani. Aya di Jakarta opat tingkat di wah toko Rabbani eusina sempak jeung cangcut. Belon ta toko. Aduh ngisin-ngisin be. Wara mewah toko lah itu toko Rabbani. Teu kira-kira budak nyeun toko. Masya Allah barang asup ka jero urang gambarna gambal aya. Wal haikalus somadani gelar-gelar unggul. Wal kindilul lamiun nurani sultanul awliya wal arifin burhanul asfiya wal wasilin bazullahil ashab maulana wa sayyiduna wa qudwatuna ilallahi ta'ala al hasibun nasibus syarif As-Sayyidus Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jailani Al-Hasaniyul Husaini. Ditinjau ti Bapa Hasan ti Ibu Husain Qaddasallahu sirrahul aziz. Mandek cek Syekh Fadil lebih bagus membaca radhiyallahu an dibandingkan qaddasallahu sirrah waktu keur ngaji di dieu. Lamun urang ningali dina kitab Fatawi kurang bagus. Jadi nyana melihat satu sisi lain kernya ngaletikeun, lain keur nyalahkeun, kurang perbandingan. Tetep jang gelar wali radhiyallahu an leuwih bagus qaddasallahu sirrahul aziz. Tunggal kitab. Nyana hampir nyalahkeun ka qaddasallahu sirrahul tak set kurang simpati ku Allah dikitukeun. Bab kurang rob. Artina kurang ningali fatawi fatawi fatwa fatwa ulama-ulama ahli Allah. Ketika ulama baheula di zaman Ibnu Hajar ngarumuskeun tentang bagusan qaddasallah atau radhiyallah untuk julukan wali Allah, dikeluarkeunlah hujah-hujah jeung dalil-dalil argumentasi nu pohara. Tetap nu rajih unggulan kene qaddasallahu sirrahul aziz wa nawwara dharihahu syarif. Dasa nu entak ti baheula qaddasa qaddasa qaddasa. Geuri geus didiskusikeun baheula. Kula inget bae ketika nyana ka dieu nyana nyarita lebih bagus radhiyallahu an. Oh cek kula ieu kurang pati luak lieuk. Eueuh masalah ngan kan geus dipatwakeun, geus didiskusikeun. Lain sepangkat urang nu ngadiskusikeun, sepangkat Ibnu Hajar, Imam Romli. Beuh. Jelema nu teu nyahun kana hulu peda. Teu nyahun ka jengkol. Urang mun ngomong na jorok Babi Brozak mah teu percaya urang ge. Sebab naon atuh keur ngaji ge ngopi terus panjenengan mah. Ayo nu ngomong na ahli Allah. Teu salah radhiyallahu anhu ge ngan dibandingkeun sebab ahli Allah ieu mah ahli batin geus qaddasallahu sirrahul aziz. Cenah kan sahabat kunaon teu qaddasa, sahabat leuwih qaddasa. Ngan nyana nu ditembongkeunana syariat. Gelar ulama radhiyallahu an. Gelar kitu ulama Amiril Mukminin khalifah Amiril Mukminin radhiyallahu an. Sebab nu dijalankeun secara zahir syariat. Ketika nu dijalankeunana batin qaddasallahu sirrahul aziz atau quddisa sirruh. Lain cakula Ibnu Hajar geus ngajelaskeun dina Fatawi. Tinggal dituturkeun bae. Da cenah ku alaman deuk radhiyallahu anhu tuh kumaha sia bae. Bejaan ongkoh sia mah. Ibnul Imam Sayyidi Abi Saleh Musa Janki, bapakna Sayyid Abi Saleh Musa Janki Dosat. Panjang urang menyaritakeun Dosat. Ajeun. Ibnul Imam Sayyid Abdullah, Ibnul Imam Sayyid Yahya Zahid, Ibnul Imam Sayyid Muhammad, Ibnul Imam Sayyid Daud, Ibnul Imam Sayyid Musa, Ibnul Imam Sayyid Abdullah, Ibnul Imam Sayyid Musa Jun, Ibnul Imam Sayyid Abdullah Al-Mahdi, Ibnul Imam Sayyid Al-Hasan Al-Musanna, Ibnul Imam Al-Hammam Sayyid Al-Hasan As-Sibti, Ibnu Sayyidina wa Maulana Amiril Mu'minin Abil Hasanain Al-Imam Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhum ajma'in. Etalah Tuan Syekh Abdul Qadir ditinjau tina turunan min jihatil ab. Wahara. Jadi ti itu orang paingan jadi wali, horeng bina heula deuleu. Mantak lamun aya jelema jadi kiai ke bina bin saha. Mantak lamun aya jelema jadi bupati bina bin saha. Mantak lamun aya jelema jadi copet bina bin saha. Sarua. Satu bina horenganan ieu mah bin cinglu. Aduh bajana sakitu mah atuh bin. Beuh, Kanjeng boga minantu Amiril Mukminin Sidina Ali. Sidina Ali teh boga anak Sidina Hasan. Sidina Hasan boga anak Sayyid Hasan Al-Musanna. Boga anak de Sayyid Abdullah Al-Mahdi. Boga anak de Sidina Musa Sayyid Musa Jun. Boga anak Sayyid Abdullah. Boga anak Sayyid Musa. Boga anak Sayyid Daud. Boga anak Sayyid Muhammad. Boga anak Sayyid Yahya Zahid. Boga anak Sayyid Abdullah. Boga anak Sayyid Abi Saleh Musa Janki. Boga anak Sayyidina Sayyid Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jailan. Jailan eta jajahan Iran. Jadi urang Persia, Iran. Mantak dibawa Jelani na kuari maotna di Baghdad. Jadinya nama masantren datang ke tebalik deui. Urang mah saminggu sakali balik. Geus ngancem bae ka kolot. Awas ya saminggu ieu teu dikiriman awas. Kolot diancem ku anak blon. Ieu mah teu balik deui langsung Baghdad. Masya Allah. Mantak Jelana dibawa. Baheula antara Iran jeung Baghdad eta ngahiji. Terus pisah jadi dua, Iran, Irak. Irak jeung Iran sarua. Itu sajajahan. Kemudian dibagi dua. Nah, kebenaran Jelan masuk perbatasan antara Irak Iran. Jadinya lahir Tuan Syekh Abdul Qadir. Anunya nama mejena keur ulin leutik keneh. Keur ulin leutik keneh. Ngadenge suara. Ya Mubarak. Kaget jana. Nyana keur leutik keneh sekitar umuran 5 tahun. 5 tahun 6 tahun. Aya suara teu puguh ti mana? Ya Mubarak. Eh Mubarak. Kaget jana. Lumpat ka imah. Lumpat ka imah. Kaget. Aya suara ya Mubarak. Lumpat ku sabab ku saking sieun-sieunan naik ka para nyana naik ka para. Barang di para blok para muka rarasaan nyana. Kadeleulah jelema keur wukuf di Padang Arafah. Umur 6 tahun geus bisa dedeulean gitu. Mata urang mah dedeulean teh kuntilanak. Pocong urang mah. Ieu mah deuleu blak geus dibukakeun hijab ku Allah bisa neuleuh nu keur wukuf di Padang Arafah. Kaget nyana. Langsung turun bebeja ka emakna. Mak, aya naon? Hariweus kan diais ku emakna. Aya naon cing aya naon? Tadi ngadenge suara ya Mubarak. Kaget emakna. Ulah terus kaget sieun lumpat terus ka imah naik ka para ningali nu keur wukuf di Padang Arafah. Diusap ku mana geus ulah loba omong cek kumaha. Geus aya pirasat makna ge bahwa ieu budak teh lain sambarangan. Urang ge nu jadi kolot teh ka anak lain-lain pirasat. Kamari ge kamari anu bebeja ka dieu, aduh kiai cenah ieu lain deui pirasat teh anak ieu. Kunaon? Duit kula laleungitan bae cenah. Si pirasat lain deui cenah. Minta cai bae cenah kiai heuh dibere cai. Sugan meureun urang baheula kitu ka nu kolot. Heueuh cek cenah. Atuh sarua tah mah. Buah ragag moal jauh ti tangkalna. Uyah moal tees kaluhur. Sok inget ka ieu we dongeng teh. Aya jelema jadi kuncen kuburan. Kuncen dijarahkeun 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 sugih nya. Ipang sugihna di lembur eta gara-gara nguncenan. Akhirnya nyana boga anak hiji-hijina dede jeung nyaah. Aduh nyana nganasehatan ka anakna, nak belajarnya ke ku abah dianterkeun ulah cara abah jadi kuncen ulahnya. Anak masing pinter ngajahan ngaji jadi ulah jadi kuncen cara abah geus we abah mah geus nasib beureun mohon atuh bah cek. Akhirna langsung dianterkeun baheula mah tuh naik begal himar dianter ke pesantren. Geus bae bapak nama balik deui. Pesantren di pesantren teh sok kitu jauhna bebekelan segala loba teu betah. Teu betah nyana pindah tanpa bebeja deui ka bapana lah pindahlah cek nyana. Pindah ringkit deui, pindah deui ka pesantren sejen ngan pas tengah-tengah antara pesantren nu kunyana dipindahan jeung nu dipindahan begalna paeh. Begal bae aduh jeung nyana ieu kendaraan hok jasa aduh ti jauh ka dieu ka ditu begal diurusan nya lah dikubur bae lah cek nyana dikubur ta begal sisi jalan. Kubur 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 nyana kieu bae. Merenung nya teh merenung ya aing leumpang begal eueuh. Sapoe, 2 poe, 3 poe di dinya merenungkeun begal. Horeng aya nu ngintip. Horeng aya nu ngintip nyana merenung gitu teh, datang ka dinya ditanya, "Ceng kunaon cicing di dinya?" Aduh, cenah ieu, ieu sa naon ieu? Kuburan. Kuburan sa? Kuburan nu soleh cek nya teh lah, kuburan keur dizarahan we. Oh. Milu atuh kula zarah, milu nya dinya. Dipangzarahkeun tak ku nyana. Terus eta bebeja pang, weuy aya nu soleh cek nyana di ditu anyar. Buh, jelema na ge teu ka mana-mana muridna meureun cek nyana. Yuk urang zarah zarara. Buh zarara. Ti mimiti urang dinya terus pedagang, pejabat, zarara nyana nu ngazarah-zarahkeunan. Boh rame. Atuh sugih nyana ngazarah-zarahkeun. Jadi pangsugihna di lembur eta. Kuari kaserod. Nu sok zarah ka kuburan nu sok dizarah-zarahkeun ku bapana teh pindah ka dinya zarahna. Cak bapana sial amat ieu kuburan anyar. Persaingan ketat ya kos di DPR we gitu. Akhirnya bapana lantaran aset rada kurang, ya kurang geus leuwih ti 50% ya kurang. Cobalah cek nya aing ningali ka kuburan itu aing ge zarah lah ka ditu, katarik nya ge zarah ka ditu. Oh jauh atuh barang zarah kaget kuncena anakna. Ih, beja anak aing nya teh. Aju pelukan ngobrol. Ceng, siapa gua abah di pesantren keun? Heeh, mah. Ayo kunaon atuh jadi kuncen ieu geus bang tahun-tahun abah mah ngarep-ngarep sia balik jadi kiai. Geus kieu meureun nasibna bah cek nya teh. Lain kitu heulanan, kumaha lalakona? Kula teu betah bah di dinya. Jeung kula pindah harita bangsa 7 tahun ka tukang kan atau 10 heuh. Jeung kula terus pindah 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 pindah. Begal tengah jalan pae. Aju, aju dikubur ku kula ieu. Jadi ieu kuburan begal nu ti abah teh? Heeh, bah. Jadi ramenya begal ge nya. Oh, bah. Aju sia bebejana kumaha? Jelema soleh. Masya Allah. Ai itu nu sok dijarahan ku abah teh nu dikuncen mana begal eta. Sial horeganan sarua kuburan begal ge be. Dan nu mantak ge buah ragag moal jauh ti tangkalna. Wajen ku kumaha ge kitu bae. Di ditu emak begal, di dieu anak begal. Sarua tah. Jadi kulantaran menang naon gitu ngaranna di paraban menang hasil kuncen atau jadi kuncen deui. Di dituna hasilna menang hasil ti DPR atau anak ge minimal jadi pemalingan lah. Ti dituna hasil menang polisi anakna minimal nyana teh mersan rakyat bae. Atuh kumaha ti dituna polisi polisi deui abri abri deui emang kararitu atawa sanajan teu akur akur tipe. Anu mantak urang dek masantrenkeun anak sing ada biaya lamun hasil nyaloan anakna di pondokna jadi calo bae. Ulah eta sing ada eta. Nah ieu sing ada tah. Ieu urang teh barang dahar cek ki soleh teh mah cek ki soleh. Atuh cenah kula mah atuh menang berkat ya alhamdulillah anakna kuari ngariung bae. Atuh berantaran nyana menang berkat bae diparabkeun ka anak atuh anakna kuari beuki ngariung. Urusan bisa ngaji jeung teu lain urusan tuh mah. Nu penting mah nyana teh hasil ngariung dibikeun ka anak anakna ge beuki ngariung bae. Asal nu ngondang ngariung mah marah. Tah ti ngariung ngariung deui gitu. Mantak sing hade urang boga anak aya nu mere ieu ti pamarentah ti bupati teh lah ti dandim teh ti camat teh omat ulah dibikeun jeung ulah didaharkeun ka anak. Cukup urang bae leg-leg. Ih tadi kurang teh sih. Urang ge ulah cilaka bensin dah. Nu mantak ku ari kiai jauh jeung Allah bensinna ti bupati. Sedangkan bensin ti bupati mah eueuh jurusan ibadah sebab tina pajak. Ulah kaget lamun kiai eueuh lazat tina ibadah. Ulah kaget lamun kiai jadi sanghe ku ari ibadah. Ulah kaget lamun kiai hudang ti peuting haju puyeng nyana. Bensin lah 2 tak. 2 tak bensinna. Ulah sok disalahkeun kumaha-kumaha. Aja suuzon ka kiai deh, kiai eta mah ngomongna sangeunahna bae, cek nya mah kumaha meureunnan suuzon. Bensinna merepet bau kana irungna ge. Dilumpatkeun gas mah godet teu daek leumpang. Eta dua tak eta kos kitu. Nah ieu kiai anu barang daharna ti pamarentah ieu bensin dua tak hiji moal aya lazat ibadah. Cain cakula cek ahli-ahli Allah. Kumaha bensina. Nah iyalah lamun urang kira-kira kurang bagus, ulah didahar ku urang, ulah sok dibikeun ka anak. Urang ngadahar hasil ti pamarentah, kemudian jadi daging, jadi getih, jadilah cai mani. Kemudian dijimakeun ke pamajikan, terus bundal jadi anak. Eta bensin urang pemerintah teh jadi anak. Kuari anakna hayang main HP. Urang nonton TV bae. Geus diulah-ulah ge ku kolotna. Ih, ku tadina cai manisna hasil ti bupati diturunkeun ka anak. Didaekeun ngaji anakna. Bacaan koran bae. Deres koran bangsa Kompas mah Merdeka. Ieu mah kos kota. Masya Allah. Di Bitung ada gorong-gorong. Pas kota makan kos gitu. Ada bungkusan hitam, ternyata bayi kecil, tolol. Eta Bitung eta kos gitu. Masya Allah. Jelema kasep, bungutna, matana di hideungan. Inilah sosok orang Cikupa yang telah menggagahi nenek-nenek. Goblok. Eta kos gitu eta. Kos kota eta kos gitu. Moal pinter sia macaan pos kota bae mah. Moal dijamin moal pinter kajian kumaha ge. Mun urang maca koran, oh Merdeka, Kompas, eta kelas-kelas internasional. Ulah, bila perlu bahasa Inggris, bacaan ku urang teu ngarti los. Baca geus urang, woi, rame amat ieu baca horengan nanti balik. Nyana bebeja ka anakna, nak, mobil tibalik. Mana tuh gitu, bana di luhur. Atuh lain mobilna tibalik bah korana. Oh korana emang. Sia laki-laki horengan lebih brojak tuh pokoknya gitu. Bodoh mah dibawa ke mana hese. Ya iya, bapakna kuncen, anakna jadi kuncen meujeuhna. Nah, wa inna nasaba waliyati hadrati sayyidina wallahu a'lam bissawab.